Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Bersih hadinya, ya, bersih hadinya, ya. Insya Allah orang salamat, insya Allah. Kitu ayeuna, ayo mungkin bisa kaburu deui. Kaburu paeh ke urang bahaya aja. Gusti eta teganan abdi itu di Gusti. Taya pementaan abdi kecuali Gusti. Ayeuna kitu hati ayeuna. Engke deui ayeuna ngan ayeuna jadi sabab urang hidayah penting ayeuna nya. Bulan Ramadan ya kahiji kadua. Ya. Ka Gusti ayeuna sat kitu Gusti. Tawasul teh naon ku barokahna maca shalawat, barokahna ririungan na bulan Ramadan ya. Barokahna kumpul-kumpul jeung jelema zikir. Kumpul-kumpul jeung jelema nu hayang maca naon kalam-kalam na wali Allah. Ada geus jelas ibaratna wali Allah geus jelas eta mah ya. Geus jelas. Wa sayati min al-mu'allif rahimahullah taala law asyraqanul yakin itu lamun moncorong cahaya yakin la ra'aital akhirata aqraba ilaik min antar hala ilaih. Lamun moncorong cahaya yakin anjeunna li akhirat leuwih deukeut ka maneh tibatan maneh init ka akhirat. Urang fokus kana dunya teh tina lemah yakin. Kang ulangi, urang fokus kana dunya tina lemah yakin, tina lemah yakin. Walau ra'aita mahasinad dunya nya ti waktu maneh ningali kana alusna dunya qad daharat kispatul pana alaiha geus dohir nya kitu kispatul pana itu nya kispatul kana teh surupna ruksak alaiha kana eta dunya. Al ata minal khalqi hirmanun ari pamere ti jelema eta hirmanun hahalang wal man'u ari panyegah minallahi ti Allah ta ihsanun kabagusan. Atiyatul khalqi ari pamere jelema laka kanjeun eta hirmanun halang ala tahqiqatna. Lima kana barang pi dina ata min ru'yatika tina ni anjeun li ghairillah kaluar Allah wa wukupika cicingna anjeun mahudrika sarta bagian nafsu anjeun wa syahdatika ka anjeun. Wa manullah ari panyegah Allah laka anjeun ihsanun kasayan di annahu Allah al-ja'anahu Allah azama kandapkeun ka anjeun al-wukupa kana cicing bibabi dina pentuna Allah. Jadi lamun jelema mere eta teh halang, lamun Allah teu mere eta teh justru pamere. Wa afaka Allah ngaraksakan anjeun min wujudi hijabi tina wujud hijabna Allah. Wa insil ta'lamun anjeun karab ku tangguh al ata ari pamere minal khalqi ti jelema hirmanun haharang lima pihi min wujudi mahabbati kalahum karena dina eta ato ti khalqu min wujudi mahabbatika tina ayana cinta anjeun lahum ka khalqu ala dalika dina eta ato wa taqalludi minnatihim jeung kitu naon kiladah teh kang kalung ya. Jadi ngalungkeun minnatihim minnahna si khalqu bi ahdi atiyatihim dina nyokot pamberena si khalqu. Wal manu minallah ari panyegah ti Allah eta ihsan kalusan di anu Allah habibuka kasih anjeun. Wa kullu ma yaf'alul habibu mahbubun ya. Wa kullu ma yaf'alul habib mahbun. Setiap pada melani kasih dicintai. Wallahu walillahi dzurru mangqal pala albasunna ma wa ghairuka mulbisi wala aqbalud dunya wa ghairuka wahibi. Pala albasunna ma aku tidak pakai nikmat wa ghairuka mulbisi kalau selainmu wahai Tuhanku yang memakaikannya. Wala aqbalud dunya aku tidak menerima dunia wa ghairuka dan luarmu wahibi yang mengasihnya. Aku tidak mau menerima kecuali darimu. Ya, aku tidak mau menerima kecuali darimu. Jadi siapapun yang ngasih dari Allah aja, ya. Siapapun yang ngasih dari Allah aja.
Wa fi wasiyati Ali radhiyallahu anhu la taj'al ulah ngajadikeun anjeun baina kana anjeun wa bainallah antara Allah mun iman aya nu mere nikmat. Wadud bilang-bilang ku anjeun nikmat ghairi kana nikmat luar Allah alaika ka anjeun eta mugriman ngahutangkeun. Wa qala badul hukama hamlul minan mang nanggung anugerah afqal leuwih berat minas sabri tibatan sabar alal adam tina eueuh. Itu nya. Ya. Nah, bingung saking ku teukeun kaking teu paham ieu rahasia ya. Lain sakadar dibere justru nyieun tarekah kumaha supaya cair cenanya. Ku proposal ku naon teu kuat proposal nipu sakaliannya. Ieu teh pasantren teh eueuh ngaran pasantren teh. Santrian, pasantren aya warung ngan geus teu kaeusian. Tulisannya pondok pesantren cenanya. Kirimkeun ka dinsosnya dinas sosialnya menang we cair tiap bulan warung sekolah santrian orang sekolah biasa disebut pondok pesantren justru hayang akibat bodohna banget dina surga marukna mah teh marukna ya hirup teh memang jeung saking ku jauhna tina ilmu yakinnya belek ya bodoh kata toloyonya lolong Allahu akbar teu nyaho rahasia hirup teu nyaho nyangka hirup teh ya Allah teu katingalieun ya bahwa ieu hirup teh aya rajana ieu hirup teh aya rajana aya nu ngaturna aya nu merhatikeun nu ngaturna nu merhatikeun teu pernah sadetik istirahatin ningalikeun ditingalikeun diperhatikeun diatur ya. Bodoh teu nyaho ka dinya kan hirup teh aman ya naudzubillah subhanallah teh golongan pembawa agama gitu teh kamu nu pembawa togel nanya mun pembawa agama kitu kumaha pembawa togel na eta kan naudzubillah nya gitu padahal manakib dibaca rotib dibaca kadang-kadang tapi ku Allah cabut ku Allah pahamna dicabut hikamna kadang-kadang ngadenge gitu dipahamna ku Allah dicabut pahamna Allahu akbar maruk Allah teh bohong ya maruk akhirat teh bohong wa qala badul hukama faqala akhar wa qala akharun nusajan ijun nazahah asrafu minas sururil faidah izun najahah ari mulyana persir kata asraf min mulya min sururil faidah daripada bungahna faidah. Wa qala radhiyallahu an jalla rabbuna ayyu amilahul abdu nakdan fayuzajihi nasiatan jalla agung rabbuna paran ingsun ayyu amilahu amal karob salabu hamba nakdan hal kontan payujaji ngabalas rob ing abdun nasiatan hale nganyuk jauh moal Allah nitah amal titah ibadah kontan ayeuna dibalasna nganyuk moal jazaul muamalah ari balasan ibadah la yuhtasu teu dispesialkeun bid daril akhirah di akhirat barubama adhara tatkadang ngadohirkeun al haq ta'ala minu jaza liba di auliyai walia fid dunya an mudajan kana contoh yahmilhum alal ijtihad nu mikul eta an mudaj kana ka eta si aulia al ijtihad dina namun fil a'mal wa yatahaqqaquna yang hak di kalawan an mudaj wujuda qabuliha kana wujud qabul amal
pikulil ahas bantingkah wadalika eta idhar teh li azimi karamhi kan agung kabageran Allah wa fadlihi. Jadi kamar itu ieu teh dua batasnya, batas di heula, batas atasna innama ja'ala darul akhirata jazaan ya, tadi Allah ngajadikeun akhirat sebagai balasan. Kenapa? Karena ieu dunya teh teu cukup keur narima pembalasan dari Allah itu tuh. Tapi walaupun begitu tetap saja di dunia itu tetap ada balasannya, ada. Terutama ya, diantaranya kekuatan ekonomi itu kan diantara salah satu balasan. Akang tisona sidik itu. Kalau mau mencintai Allah, ya, akan dikasih kekuatan ekonomi. Itu akan dikasih kekuatan, akan jadi tulang punggung ekonomi. Di antara gitu, kalau mau mencintai Allah akan dikasih kekuatan akan menjadi tulang punggung ekonomi. Jadi dia akan bisa nanggung ekonomi gitu. Kalau mencintai Allah gitu. Nah, itu kan jajaan anu kontan eta, anu kontan. Sebagai an muda contoh doangan. Allah itu bohong gitu sih. Bageurna Allah itu bohong gitu. Urang ayeuna teu naon duit ngalabring ka urang gitu. Urang udang sare dikirim duit gitu ku Allah. Ya, kitu ji. Asal daek mencintai Allah. Dari orang mencintai pemajikan sih walau alam. Mencintai derajat walau alam, mencintai pangkat walau alam. Ini mencintai Allah gitu. Kan cinta pemajikan. Iya, diperintah Allah. Itu kekuatan ekonomi itu. Itu kalau saya sidik yakin itu. Kalau mau mencintai Allah, kalau mau terlibat mencintai Allah, akan dikasih kekuatan ekonomi. Bisa jadi tulang punggung ekonomi. Ki orang lain bisa nanggung saimaheun, sakampungeun kuateun. Makanya sakampungeun deui cek Sayyidina Sidik 10.000 jelemaeun. Leutik-leutik sebenarnya. 10.000 jelemaeun bisa ka hentel ku urang. Teu kudu naon, teu kudu. Ya kitu we. Pokona isukan urang ngariung. Orang hawal 10.000 jelemaeun ya geus beres gitu. Jadi ya gitu. Gitu seperti itu. Itu seperti itu, proses seperti itu. Teu kudu nyeun proposal, nyeun panitia, nyeun sok nu ka bupati, nu ka mana. Teu kudu kitu. Cukup enggak segitu. Nah, gitu. Nah, itu kan kekuatan-kekuatan seperti ini di ayeuna geus hampir teu dibahas ayeuna. Dimanapun teu dibahas ayeuna. Padahal itu kan benar. Itu benar. Itu dalil tah jalla rabbuna ayyamu ayu amilahul abdu ayu amilahul abdanya ayu amilahul abda nakdan payajihi nasi atan. Jadi jauhlah Allah itu nitah hambanya itu untuk kerja sekarang terus dibayarnya nanti ya dikasihlah DP-nya dikasih DP-nya dikasih buat apa? Buat hiburan biar tambah yakin gitu. Paham ya? Nah, kalau ini kok saya DP-nya belum ada terus? Ya? Kok saya DP-nya belum ada sebelum datang? Nah, lanjutin makalahnya. Kapa cukup. Min jajaihi dari buruhannya Allah iyaka kepadamu. Alat taati untuk taat an radiyaka ngaridoan Allah ka anjeun laha kana eta taat ahlan ing ahli. Cukup balasan ti Allah itu terhadap taatmu, Allah ridha kamu jadi ahli taat itu. Kamu dikasih label menjadi hamba Allah. Kamu dikasih ciri menjadi hamba. Nah, itu. Ya sudah beres.
hada bayanu jazaihim al muajjal. Dia penjelasan ya, balasan anu muajjal disegerakan bahwa annahu Allah arrafahum nggak merenya ka eta ahlillah min udmati tina agungna Allah wa jali agungna Allah wa kibriyaihi jeung hebatna Allah ma istahqaru ma barang istahqaru nganggap hina jal aulia mahu sartana eta ma ang posoming awakna ayyakunu aya si eta aulia tadi ya ahlan ing ahli li ayyukallifahum supaya merdih Allah ka eta gitu apa namanya ya aulia we al qiyamah ing ngadeg bi taati kan taat Allah wa yamuddahum jeung dulungan Allah ka aulia pi hadina eta taat bi taysirihi kalawan kamudahan Allah wa munatilan pertolongan Allah pasabbahum mangka ya, ngagiring ngaboyong ing aulia hina idin nalika eta yamuddu hubbahu ing cinta Allah wastaula nguasai alaihim ka aulia kurbahu ing deket Allah pan khonasat mangka ngajungkal nya idzaka nupusuhum nafsuna wad mahala hancur apa wujudna wadahaba init bim kal aulia opal haya era kullamadab ya, sakabeh gitu jalan wahada huwa goyatul jaja ya, katog buruhan wanihatul ato katog pamere ingdal ulama al arifin munggu ulama arif alladina yam na'uhum wujdanuhu anitatalli ala ila ghairi alladina jelma-jelma yamnum nyegah kaladina non wujdanuhu enamuna yahada anitatalli tinani ila ghairi keluar Allah minal hududil ajilah tina bagian anu ayeuna jadi nu hadiah nu istimewa nama nu pang istimewa manehna ningali kabageran Allah manehna bisa dijadikan ahli ya, ahli ibadah ka Allah ahli seneng ka Allah ahli milih Allah ya. Tina miliaran jelema kan tinggi sabaraha juta ya. Anu milih Allah namanya di sabaraha juta kan dari sekian ahli ibadah kan nu milih Allah nama ting sabaraha hiji gitu. Orang kan milih ganjaran sieun siksa orang kan ngabela diri orang kan ibadah kan ngabela diri rata-rata diri sieun disiksa diri sieun teu bagja kan rata-rata gitu ya dirinya masih hebat masih besar gitu mun ari pilah kan nggak begitu dirinya nggak apa-apa bukan milik dia terserah yang punya rek dikumahakeun ku Allah sabodo. Nu penting dia itu ya melaksanakan semua perintahna, ngajauhan semua laranganna semaksimal mungkin. Kenapa? Karena dia hamba gitu. Masa hamba tidak melaksanakan perintah. At-tahawunu bil amri min qillati ma'rifah bil amir. Jadi nyepelekeun karena perintah itu tina saeutik pahamna kanu merin orang nyepelekeun salat, nyepelekeun zakat, itu saja orang kalau tidak paham siapa yang merintah itu. Kan unik orang khusus unik. Justru dia itu kan dikasih siri Rasul kan itunya sudah mata qaddama wa mata dia dihampura sakabeh anu geus tihla geus. Tapi kan semakin begitu kan semakin sama wali-wali kan gitu. Ya ahbab, ya ahla badrin, ya malu mahsiatu. Ini qad kafar. Hei ahla badar. Ya. Kamu silakan kerja. Terus apa sih kamu? Silakan. Aku itu sudah apa? Sudah hampura kamu gitu. Nah, ini innallaha la yuhibbul abda hatta balagha min hubbihi ayyakula ya abdi i'mal masyita inni qad ghafartu lak. Allah itu saking senangnya pada si hamba tersebut Allah ngomong, hei hambaku silahkan kau kerja terserah kamu apa saja aku sudah ampuni dosa kamu. Semakin dikit orang semakin malu sama Allah gitu. Dan semakin aing gini colek bujur janda baik. Semakin malu semakin nggak berani dia maksiat.
Semakin nggak berani dia nyepele kantor, semakin nggak berani gitu. Lain justru anu wani-wani maksiat ya sebab orang-orang yang kalau nggak dikasih taufik hidayah gitu, pahamnya? Paham seperti itu. Ya kana ba'dum yaqulu at-tamalluk lil habib wal munajat lil qarib bid dunya laisa minad dunya. At-tamalluk asi-asian lil habib dan kekasih, wal munajat ngobrol-ngobrol, manggil-manggil qarib badat yang mendekat di dunia laisa minad dunya lain dunya. Huwa minal jannah eta mati surga. Dohara dohir li ahlillah jangan Allah taala bid dunya di dunya. La ya'rifuhu illahum, tidak mengetahuinya illahum kata ahli itu. Wala yajidu siwahum, tidak menemukan rasanya kecuali mereka. Rauhan kenikmatan likulubim bagi hatinya. Qala ba'dul ulama laisa fid dunya waqtun, tidak dunia ini waktu yashbahu na'im ahlil jannah yang serupa dengan nikmat jannah illa ma yajiduhu, kecuali yang menemukan kepada ma itu ahlut tamalluk fi qulubihim, ahli asih-asihan di hatinya bilail di dalam hari. Lail itu maksudnya lain di maghrib ke subuh ya. Lail itu di waktu gelap ya, gelap hati dari selain Allah ya. Minan halawatil munajat, dari nikmatnya munajat wa qala Ahmad bin Abi Hari radhiyallahu anhu dakhaltu, aku masuk ala Abi Sulaiman Ad-Darani, kepada Abi Sulaiman Ad-Darani yauman satu hari, wa huwa yabki, dia nangis waktu itu. Wa ma yubkika, kenapa kamu nangis? Qala ya Ahmad walima la abki, bagaimana aku tidak nangis? Inna saqwan ida zannal lail, ketika masuk malam, wa namatil uyun ya, mata-mata sudah tidur, wa khalaqul habibi sudah berdua-duaan setiap kekasih dan kekasihnya, wa tarasha ahlul mahabbah, ngamparkeunlah ahlu mahabbah aqdamahum kana suku-sukuna, wajarat ngocor dumuhum cai matana ala hududim kana pipina, wataqattarat jeung netes nya bi maharibihim dina mihrabihumna kitu nya. Naon asyraful jalil dat anu agung subhanahu panada, maka wadatu asrapunya watatu fi maharibihim asrapa maka deket datang saal jalil dat anu maha agung subhanahu dat maha suci panada manggil al jalil ya Jibril, he Jibril bi'aini demi pangraksa ingsun, man taladzadza bi kalami, ada siapa orang yang enak-enak ngobrol dengan aku, wastaraha ila dzikri, dia ya, nikmatan karena zikir ka kaula, wa inni lamuttaliun alaihim, aku yakti ningali ka manehna bi khalwatihim, di dalam sepi-sepinya mereka, asma'u aninahum, aku mendengar ya, ringkikan mereka, jeritan mereka, wa ara buka, aku melihat nangis mereka, palima la tunadi fihim ya Jibril, kenapa kamu enggak manggil mereka fihim ya Jibril, mahadal buka, nangis apa ini? Hal ra'aitu habiban, apa kamu melihat ya habiban kekasih, yu'adzibu ahbabah, menyiksa kekasihnya? Barang-barang hal ra'aitum habiban yu'adzibu ahbabah, ada enggak seorang kasih ya menyiksa pecintanya ya? Ada enggak? Mahadal buka, kenapa mereka menangis? Kenapa? Apakah ada seorang kekasih itu menyiksa kekasihnya?
am kaifa yazmalu bi an akhudha qauman ida jahannam al-lail tamallaku ilayya. Apakah bagus untukku aku menyiksa kaum ida jahannam al-lail, di mana-mana asup peting tamallaku tuli mereka asi-asian mereka kaula. Pabi halaptu, demi datku halap aku bersumpah, ida waradu alayya, ida waradu alal kiamah, kalau mereka datang di hari kiamat kelak, mereka datang kepadaku di hari kiamat kelak, la ukshifanna laku lahum an waji, aku akan bukakan untuk mereka an waji, dari cantiknya wajahku. Al Karim, aku yang maha penyayang, hatta yang duru, sampai mereka melihat ilayah kepadaku, wang duru ilahim, dan aku melihat kepada mereka. Allah kolot-kolot baheulanya jam 2 teh setar ya. Cek budak-budak teh gandeng apa naon ogo-ogo teuing nya ngan ceurik we ceurik di jam 1 kadang-kadang mah setengah 2 keun ka subuh teh ceurik we beurang adat-adatan ngamok penting ceurik we hayo tikeun ka maotna ceurik. Sukabumi gitu Cihamerang gitu di jam setengah 2 setar cerik terus ceurik teh mun lamun teu karem nya langsamna teu karem itu kadenge ka payun ya banyak kadenge ka payun ka teras padahal di kamar pangker lamun teu langsam teu karem gitu terus gitu ngapeuting. Allahu Akbar. Nah iya tah dalil nanya Allahu Akbar gitunya carerik kang careriknya barokahna urangnya man abadahu li syai'in yarjuhu minhu aliyad fa bi taatihi urudul uqubah anhu. Kata Amang Hasan jadi ahli nangis yang Hasan. Aduh mi cenah kitu nya. Cirik diajar cirik, nikmat cirik. Orang itu entong gagah ya. Kita itu kan walaupun tua kan sebagai anak. Walaupun hebat kan kita sebagai hamba. Orang bolehlah gagah depan anak kita, tapi kan kita sebagai harus mesra depan ibu, depan ayah. Orang lamun depan ibu dan depan ayah, jangan dewasa. Jangan sok dewasa. Harus kayak anak-anak. Ya Mang Hasan ya. Yang kawin ini bedolan nanti. Bedolan androk indung ya. Nyawa-nyawa dina laci geus eueuh kayak gitu teh. Itu ya, laci geus eueuh. Langsung diwapakan gunung jurig cenah. Aya naon teh Jang? Aya naon? Disebut teh anu leutik tuyul aya tuyul cenah. Urang depan indung kudu seperti itu. Depan indung, depan bapak, kudu manja urang. Entong gagah. Depan indung, depan ayah, itu ulah gagah, kudu manja urang. Sama dengan Allah, kita itu hamba depan Allah, bukan kiai kita itu, tapi hamba depan Allah. Udah nggak kalau ulah manja, ulah manja, ulah gagah, depan orang tua itu nggak boleh kita gagah, tapi ya harus mesra orang, harus mesra, penuh kelembutan, penuh kelemahan gitu depan orangnya. Jadi jangan ada nada kita bijaksana depan orang tua, nggak, jangan. Orang bijaksana depan orang tua, jangan orang budak kok. Orang bijaksana itu ya depan anak, depan saudara, boleh bijaksana. Depan orang tua itu harus manja, harus inilah lemah lembut gitu. Wahbad janahadzuli minar rahmah, jadi harus memperlihatkan lemah lembut, manja. Itu kan bagus itu. Nah depan Allah seperti itu gitu. Depan Allah seperti itu, jangan
orang itu kan tulang punggung. Wah, intinya orang itu orang dihormati. Enggak berlaku depan Allah, enggak begitu. Orang hamba depan Allah itu. Cerik depan Allah itu cerik. Kudu bele depan Allah, belenya, lemah. Gitu. Depan Allah seperti itu. Ya, jadi jangan gagah ya. Jangan depan Allah jangan gagah. Tapi kamu adalah yang lemah, yang hina, yang fakir, butuh ya. Mesra, cinta, berharap ya. Suka, disatukan ya, disatukan. Takutnya iya, tapi cintanya juga iya ya. Tapi jangan ada kegagahan penuh dengan kelemahan. Nangis boleh nangis. Silakan. Kapan itu? Sekarang begitu. DP kalau mesti abdi hina, mesti abdi apes, lemah, butuh. Itu ki depan orang tua itu nggak boleh, gagah itu nggak boleh ki. Ya. Lemah lembut gitu. Nggak usah bijaksana, nggak usah. Nyawa kayak diwapakan weh. Aduh, sin kutuyulnya. Aduh, wahasan ya namanya, wahasan. Allah. Man abada li syai'. Man abadahu, orang yang ibadah ke Allah li syai'in dengan sesuatu. Yarjuhu, yang dia berharap, berharap minuti Allah. Awliyan pa'atawa, supaya nolak Allah bi taatihi ku taatna. Man urudal ukubah, ayana siksa minhu ti Allah, anu ti Allah pama koma henteu ngadeg ieu man bihaqi ausofi kalawan hak sifatna Allah. Amalul amilin, ari amal nanu amal li ajli husulil jaza, karena hayang dibales au piroron tamabur min ukubatil maula tina neraka ya. Eta madkhulun goreng nama lulun cacat. Laisa min sa'nil hadikin, lain tina tingkah jelema anu cerdas al makin ahli tahqiq. Li anna qiyamal abdi, karena ngadegna hamba bihaqi ausofi maulah kalawan hak sifat pangeran yak tadi, tetapi ieu qiyam alaya mala henteu amal abdu li ajli haddihi, karena arah bagian si abdu min jalbi sawab, untuk narik ganjaran, awadab iqab, atawa nolak siksa. Lianahu abdun hamba yastahiqu, anu ngahak alika abdu sahamalahu pangeran si abdu kullasain ngasaweh perkara. Jadi gitu nya. Jadi ibadah ke Allah itu ya sudah, kita hamba Allah. Ayo kita hamba Allah. Ya sudah. Hamba itu kan manut terhadap semua perintahnya ya, jauhi semua larangannya. Kenapa kamu begitu? Karena saya hamba Allah. Masalah pahala ya belakangan, terserah Allah. Masalah siksa ya terserah Allah. Kita kan milik Allah. Wallahu a'lam bishawab.